أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين تبارك بذكره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم ihtadu auladakum bisabi fa'innahu adharu wa aqsamu binabatil lahmi al-hadis. Allahumma amin ya rabbal alamin. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna auladana min ahli ilmi wa min ahli ghairi innaka ala kulli syai'in qadir. Ighfir lana ya ghafur, ighfir lana ya ghafur, ighfir lana ya ghafur bi rahmatika ya arhamar rahimin. Purwa anu janten buka sabadana sim abdi nyanggakeun tahiyatul muslimin. Bendera keislaman anu bernama silaturahmi kalayan diiringi kumaos ta'ud basmalah senaran hamdalah tegasna ngalem muji ka Allah Subhanahu wa taala anu tos masihan ka urang sadaya nikmat gede, nikmat leutik sareng nikmat nu sanesna khususna nikmat iman jeung Islam. Mudah-mudahan nikmat tos dipasikeun ka urang sadaya khususna nikmat iman jeung Islam. Mudah-mudahan sing didawamkeun sing ditetepkeun ka bawa maut. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab kacida banggana, kacida alusna dimana jalma tong sumaona jalma ahli ibadah, jalma nu daek ibadah, cacak jalma ibadahna galawora umpama ibadahna daek ngan dibarik loba awakna loba dosa maut mawa iman jeung Islam tangtu pasti eta jalma salah. Sholawat miwassalamna ail maknatan bidati mudah-mudahan dicurah limpahkeun ka junjunan urang sadaya wastana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kakantun para keluargana, sahabatna, para tabi'in umumna, ka segenap jalma Islam anu nyicingan dina agama Ahlussunnah wal Jamaah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sareng mudah-mudahan buka kuman Kanjeng Nabi kabarokahna irina. Mudah-mudahan urang sadaya Allah kaji sing dipanjangkeun umur bari jero taat Allah. Amin. Ayeuna sing ditambi-tambi rezeki kanggo bekal ibadah. Amin. Ampura dosa nu gede nu leutik nu karasa nu teu karasa. Kuku dicingan dina agama Ahlussunnah wal Jamaah. Dari kacukup kana waktu ninggang kana bangsa penyakit anu tatalipa maut ngaranna mudah-mudahan ya Allah urang sadaya dimautkeun bi husnil khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kali Allah sing dibahagiakeun dunia wal akhirah. Harta, tanaga, tanagi, emu, tanubuat goih, cai cau upakopina nu dikerahkeun kana ieu perayaan nyaeta walimatul khitan. Ayeuna mudah-mudahan sing ayeuna dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tegasna mudah-mudahan sing jadi kenceng celengan mungkin di poe kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Turunkeun nuhun wabil khusus di atas sahibul bait Bapak Ukip sareng ayeuna gaduh acara nu jaduh ayeuna walimahna nu jadi putrana nu jadi mantuna nyaeta Bapak Hendrik. Daya sanes mulem ka urang sadaya teh bade tasyakur ka Allah Subhanahu wa taala, bade nganunkeun ka Allah Subhanahu wa taala nu jadi putrana ayeuna Bapak Hendrik eta cucuna Bapak Haji Ukip anu tos dipotong tos disempitan micin najis. Alhamdulillah tadi tos lulumpatan. Mudah-mudahan sing dienggalkeun sing dienggal sing diterekkeun sing gampang sing cageurkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Tegasna mudah-mudahan anu jadi putrana teh ngaranna saha ieu teh? Fadlan.
Nami napadlan mudah-mudahan ku Gusti Allah di mana tos balik tos dewasana ku Allah sim jadikeun hamba Allah putra anu soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tadi ku Bapak Ustaz Rohim dipayun tos didoakeun dijadikeun mudah-mudahan dijadikeun putra anu soleh. Sing abdi didoakeun deui putra anu soleh. Nanti cukup ku amin. Amin mah gampang nu hese pelaksanaan. Bang Hendrik, amin mah gampang. Komo lamun eta budak ngaranna soleh geus tepi ka gede teh ka mau teh soleh eta. Amin gampang, hayang boga anak soleh gampang. Amin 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 ngan pelaksanaan hese. Mudah-mudahan sing geus urang sadaya di papadenan bisa ngalaksanakeun kana perjalanan anu soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nabi Adam. Kau Nabi Adam? Coba timah kapan ini sih? Oh sudah sih kapan lagi? Nabi Adam cicing di surga, budak lahir ke alam dunia, operasi alam dunia, ratusan tahun cicing di alam dunia, pupus Nabi Adam balik deui ka surga. Ta eta nandakeun nyirikeun isyarat Islam teh di surga, keluar di surga ke alam dunia, balik deui ka surga. Jadi Islam mah di surga, balik deui ka surga. Alhamdulillah. Ulah wakaatoh. Ulah wakaatoh alhamdulillah. Ulah wakaatoh di mana jalma meunang kabungan, meunang atoh sok ngucapkeun alhamdulillah. Ulah waka. Contoh, mobil. Isuk mobil keluar, tos dihadetan, beres dihadetan keluar. Operasi Bogor, operasi Jakarta, operasi Bandung, balik deui ka garasi. Jadi keluar ti garasi, operasi Bogor, Bandung, Jakarta, balik deui ka garasi. Ngan ayeuna mobil keluar ti garasi, operasi Bogor, Bandung, Jakarta. Ayeuna balik deui ka garasi teh lamun di perjalananna keur operasina henteu tabrakan. Kumaha lamun tabrakan? Ayeuna mah tong tabrakan deui, ayeuna tong sumaona benyo deui, tong sumaona katakol deui, ban kempes. Banna mobil kempes dibawa ka mana? Oki berarti. Ka Mang Haji Oki dibawana. Nah, ayeuna keur dibawa ka bengkel ban kempes, ayeuna hayang ditambal dipanasan teu. Dipanasan heula teu? Atuh dipanasan mah bini sama napel. Komo lamun tabrakan dibawa ka Haji Oki, geus dibawa ka Haji Oki kumaha? Dipakol top magic meureun. Dibajur ku cai panas hayang kana karentok supaya ayeuna lempeng deui. Tah, geus beres kakarak dibawa deui ka garasi. Ringkesna Islam di surga balik ke alam dunia, di surga ke alam dunia balik deui ka surga lamun henteu lamun di dunia na keur operasi agama Islam na lamun tabrakan mah di mana balikna wayana heula ditakol heula. Mudah-mudahan urang balik ka akhirat dihampura dosa amin. Ulah ditakolatlah amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta ieu teh nandakeun tong sumaona keur hirup di alam dunia cicing dina agama Islam, tong sumaona urang teh teu tabrakan, henteu murni tibu budak tebikeun ka maot, tebikeun aya dewasa, tepi ka kolot, tepi ka maot teu tabrakan, teu zina, teu ayeuna judi, teu mabok, teu maksiat, istu urang teh dipake ibadah kade. Ulah pedah-pedah teu tabrakan, nu salat ulah ngarasa pang salatna, ulah ngaji ulah sok ngarasa pang ngajina, nu puasa ulah sok ngarasa pang puasana, tegasna nu daek ibadah ulah sok ngarasa pang ibadah. Urang akurkeun jeung takwa sabab surga dijamin dicawiskeun jang jalma anu takwa ka Gusti Allah. Nu sakola takwa surga jaminanana, nu ayeuna pejabat takwa surga jaminanana, kiai takwa surga jaminanana, tukang tani takwa surga jaminanana. Surga lain jeung kiai lain jeung ustad dicawiskeun jeung jalma anu takwa ka Gusti Allah. Nah ayeuna jalma nu daek ibadah urang angkat tadi teh nu salat ulah ngarasa pang salatna, nu ngaji ulah ngarasa pang ngajina, nu anu daek ibadah ulah ngarasa pang ibadahna, urang akurkeun jeung takwana. Hari takwa teh lain bulu botak di bawah.
Ari takwa teh ayeuna anggaran takwa teh imtisalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Ulah waka urang ayeuna eta mah tasawuf. Si anu mah tasawuf segala rupa kitu. Ulah waka. Tasawuf mah eta mah ayeuna ngaran hartina tasawuf teh tina sawwapa ya tasawwafu tasawwufan. Hartina tasawuf teh bersih, suci, johir jeung batina bersih. Tasawuf. Tah, ayeuna urang waka kana tasawuf cokotna kana takwa. Intisalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Ngalaksanakeun kana sakabeh pamarentahan Gusti Allah nu dititah ku Gusti Allah nu hampang jeung nu beratna kurang pigawe kurang laksanakeun larangan-larangan Gusti Allah sakabeh nu dilarang ku Gusti Allah, dilarang ayeuna ku nabi, dilarang ku sahabat, dilarang ku agama, kurang jauh kitu can. Hah? Kurang bisa kitu can? Can bisa. Heuh. Ayeuna mah umpama TV teu boga, radio teu boga, HP alus. Ngaku ya HP na alus, lain mah mere. Alhamdulillah, ngaku we, da can bisa. Can bisa kakarak diajar, mudah-mudahan sih bisa. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Radio teu boga, TV teu boga, urang mah kan sagala urang mah sagala dipigawe. Urang contoh ceuk tadi ge nu salat ulah ngarasa pang salatna lamun jalma salat daek salat disebutkeun jelema bener jelema goreng. Hah? Jelema daek asup ka masjid daek salat disebutkeun jelema bener jelema goreng. Sabab daek ngan jalma anu salat disebut jalma bener ulah ngarasa jadi jalma bener. Naon sababna? Nu bener can tanawuru tepat, nu tepat can tanawuru ditarima ku Allah. Ayeuna jalma bener daek ibadah, daek salat, daek ngaji, daek puasa can tanawuru tepat. Jeung naon? Jeung hukum aturan agamana. Ayeuna salat urang nah akur teu jeung hukumna, puasa urang nah akur jeung teu jeung hukumna. Ayeuna mah tong salat deui urang bulan puasa, ayeuna puasa sedengkeun puasa teh aya tilu, aya puasa umum, aya puasa khusus, aya puasa khususil khusus. Keur puasa umum nyaeta nahan hawa, nahan lapar jeung haus jeung nahan syahwat. Eta puasa umum jigana kabeh. Kabeh ieu mah rek lalaki rek awewe urang ayeuna puasa teh karak bisa nahan lapar jeung haus. Eta puasa umum. Aya puasa khusus. Puasa khusus mah lain hungkul nahan lapar, lain hungkul nahan ayeuna haus. Dalah mata dibawa puasa, ceuli urang dibawa puasa, hate urang dibawa puasa, mat erung bawa kurang puasa, baham urang dibawa puasa. Ayeuna panangan urang dibawa puasa, sampean urang dibawa puasa, urang kitu henteu. Teu keneh wae. Teu keur puasana ge. Tah eta teh ilmu fikihna, jangan tasawufna. Tah ayeuna mah urang ilmu tasawuf mah hate heula pake. Cek Imam Ghazali gegedug tasawuf teh ayana dina hate aya salapan. Panyakit-panyakit anu di hate piceunan ku urang. Ulah ieu ngaku tasawuf panyakit hate pabalata. Sedangkan cak tadi kita aya tasawuf mah bersih, zahir jeung batin. Ayeuna bersih, zahir diberes ku ilmu fikih, batin dibereskeun dibersihan ku ilmu tasawuf. Urang mah tong sugauna tong sumona ilmu tasawuf, ilmu fikih oge sak ceuk ulama ayeuna salah kadar anu hampang, sak cacak ilmu fikih hampang teu dibiasakeun mah hese. Urang mah fikihna ge salatna ge puasana ge urang mah teuing bener teuing henteu keur bener oge can tanawuru tepat keur tepat oge can tanawuru ditampi ku Gusti. Naon sababna aya tadi akurkeun ilmu salatna akur jeung ilmu fikihna, puasana akur jeung ilmu puasana kabeh bener zahir jeung batinna dipake puasa, dipake salat, dipake ibadah. Panyakit dina hate ayeuna urang asup ka mushola, asup ka masjid hayang disebut ku batur bea amal ibadahna disebutna riya. Ayeuna hayang dipuji ku batur disebutna hubu mahmada, urang teh ibadah beak hancur eta amal ibadahna. Hubu dunya, urang teh ayeuna mikiran dunya. Katakona mah keur salat Allahu Akbar.
tidak masalah agama, mudah-mudahan kancing jadikan saksi di poe kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakali deui mudah-mudahan menjadi putrana maena bapak di dieu, mudah-mudahan Gusti Allah sing tereh cager. Amin. Ayeuna sulitanana sareng mudah-mudahan di mana tos balikna mudah-mudahan sing dijadikeun jalmi anu soleh, ngabakti ka ibu ramana, ngabakti ka Allah jeung Rasulna, ngabakti kana ayeuna negara aku jeung sara. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadi itu dahulu suruh kasarea kasadayana. Sakitu we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.